Bismillahirrahmanirrahim. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Alhamdulillahirabbil alamin wa bihi nasta'in wa ala umur dunya waddin. Asyhadu an la ilaha illallah wal malikul haqqul mubin. Wa syahadu anna Muhammadan abduhu wa rasuluhu salikul wadil amin. Allahumma salli wa sallim ala sayyidina Muhammadin sayyidil mursalin wa ala alihi wa sahbihi ajma'in amma ba'du. Ba'ibadallahu sikum wa nafsi bitaqwallah itaqullah haqqatuqatih wa la tamutunna illa wa antum muslimun. Ila hadratin nabil mustafa sayyidina Muhammadin rasulillah sallallahu alaihi wasallam wa ala alihi wa ashabihi wa azwajihi wa duriyatihi wa lilbaitil kiram laumul fatiha. A'udhu billahi minash shaytanir rajim. Bismillahirrahmanirrahim. Alhamdulillahi rabbil alamin arrahmanir rahim maliki yawmiddin. Iyyaka na'budu wa iyyaka nasta'in ihdinas siratal mustaqim siratal ladzina an'amta 'alaihim ghairil maghdubi 'alaihim waladdallin. Wa ila al-qubur majami muslimah wal mu'minat abaina ummahatina wasdadina wazadatina wali ummina wa ummatina wali ikhwani akhwati masyayikhina wa buwaina wa ulamaina wa asatidatina wali man hakuna ina khususan ila rusimali sunna gopparanum malafatiyah. A'udhu billahi minasyaitanir rajim. Bismillahirrahmanirrahim. Alhamdulillahi rabbil alamin arrahmanir rahim maliki yawmiddin iyyaka na'budu wa iyyaka nasta'in ihdinas siratal mustaqim siratal ladzina an'amta 'alaihim ghairil maghdubi 'alaihim waladdallin. Wali asil maqasidina wali salamatina wali qadha hajatina wali subuti imanina wali sihati wa syifa'i maradona wali salahi abana'ina abanatina bi barakatil umil Qur'an al-Fatiha. A'udhu billahi minasyaitanir rajim. Bismillahirrahmanirrahim. Alhamdulillahi rabbil alamin arrahmanir rahim maliki yawmiddin iyyaka na'budu wa iyyaka nasta'in ihdinas siratal mustaqim siratal ladzina an'amta 'alaihim ghairil maghdubi 'alaihim waladdallin. Bismillahirrahmanirrahim. La ilaha illallah la majuda illallah la ya Rabbana ya Karim
Abdul Halim wa anta ni'mal amin. Amin ya Allah ya Rabbal Alamin. Para wargi pariu, para bali panguasan sadayana di payun urang sasarangan di urang bersyukur kalau subhanahu wa ta'ala. Alhamdulillah urang dina sonten ayeuna urang masih tiasa dikeresakeun kalau subhanahu wa ta'ala, tiasa hadiran ke ieu majlis. Naraga urang ngalaksanakeun ti antawis nu janten kawajiban urang buktosna talabul ilmi. Pamudah-mudahan irung kempal urang pasayeuna disarengan sareng lungsurna rahmat ridho magfirah Allah ka urang sadayana. Suatmi wassalam, mudah-mudahan salamina terasa meras dicurah limpahkan ke empat orang sadayana Kanjeng Muhammad sallallahu alaihi wasallam, keluargina, para sahabatna, tabiin tabiatna, sinar selamat mantna terasa meras ngalaksanakan ajaran jena kalbat urang sana mudah-mudahan yang kumatku mantan. Desana sakum biasa saat acan ngalajengkan karena pangdarasan urang sesarangan sami-sami urang ngadua kalau subhanahu wa ta'ala mudah-mudahan merupin ujian tanpa maksud dan sadayana bahwa pamaksa dan duniawiah, pamaksa dan uhrawiah, pamaksa dan pribadi, pamaksa dan kulawargi, para putra, pamaksa dan kemasyarakatan, mudah-mudahan bapak dan kegampilan kelancaran kalau subhanahu wa ta'ala kanggo pijlanan pisyaratanana kan mudah-mudahan pimaksa dan sadayana enggak dikun kalau subhanahu wa ta'ala kalayan ayadina hidro mantena. Wadwar urang anu pasian musibah atau demang kalau sematan puas ayana saya terdamangna dan panyawatna buat sepuhna buat anomna istri pamagatna sanu terdamang dan terus pamin boleh deh organisasi sanesna mudah-mudahan nasal buat terdamangna kaparin kasobaran katawa kalau subhanahu wa ta'ala kan mudah-mudahan enggak disehatkan di sakum besa bihari kalau subhanahu wa ta'ala. Para murang kali urang anu jeung ngalaksanakeun tabelami di matolabna bona sakolana di pasantrena di mestalimna anu kuliahna mudah-mudahan sebab talabna paparin kagampilan paparin kalancaran kesehatan sinan paparin kacerdasan ka subhanahu wa ta'ala paparin ilmu anu seueur kalayan anu manfaat maslahat mudaratna manfaat ka pribadina manfaat ka keluargina ka tatanggina sinara manfaat ka muslim-muslimat sadayana mudah-mudahan ilmuna janten bekal pangarjana tiasana janten jalmi solih-solihah bekal ka tiasa nangarih ka bagusan dunya sareng akhiratna. Urang sami para uli paribu anu sami sareng ngareh talbilami bawa dina mingguanan sasihan mudah-mudahan urang bepare ilmu anu manfaat subhanahu wa ta'ala kalayan pasien tapi kumantena tamina ilmu urang mudah-mudahan tami ningkat dina keimanan mudah-mudahan ngajanten tami ningkat dina katantan urang kala subhanahu wa ta'ala. Atau para sadayana sami-sami urang nuju ngalaksana kasabitiar bon wajanten carogai urang para putra urang mantu urang urang sadayana di mekasabna kon mekasabna anu haram subhanahu wa ta'ala anu buruh, anu dagang, anu tani, anu padamal, anu di lembur, di panyabaan, anu sebab kasabna, bapak kegampilan, paparin kelancaran, paparin kesehatan, kalau subhanahu wa ta'ala sebab kasabna, paparin bergizi anu seueur halal, oge dina kabarokahan, aturang sing tiasa ngalaksanakeun tasyakuranana, nasorupkeun eta rezeki dianggo dina jalan kataatan kalau subhanahu wa ta'ala. Wargi urang anu lakasayana ibu muslimah anu juga kekandungan di mana ayana sanu ngandungna anu caket tebihna sanu panosna terdaftar kandungna ibu Wawati, ibu Lastri, ibu Amel, ibu Mia, ibu Is, ibu Opi, ibu Dedewati, ibu Suci, ibu Uwai, ibu Nita Rahayu, ibu Yati kandungna sanesna mudah-mudahan aranjeuna nasalebet ngandungna dina pangraksa Allah subhanahu wa ta'ala diraksa jaga anu ngandung sedang kandungna dipasian kesehatan subhanahu wa ta'ala disehatkan anu ngandung anu kandungna nakos ngelahirkan mudah-mudahan papan kegampilan kelancaran kesalamatan subhanahu wa ta'ala. Salamat ibuna salam kurang kalihna atau kurang kalih jangan kenjami soli soliha
anu tiasa ibaratku subhanahu wa ta'ala tiasa kumaula kanu jantin beramal dijantankan jalma ma'atu ke muslim-muslimat sadayana terakhir atau kamu nupas milik warahmatullah bono jantan ibu orang sadayana sepuh-sepuh orang warga orang carogai orang para putra orang oge guru orang sadayana sinar kaum muslim-muslimat usang parantos satu parantos ngakapkan ya tempat kamu masidang mudah beranjuna dalam barja ina rupnya subhanahu wa ta'ala ditampi ina rupnya ibadahna diapunten dosa perdosana teras temeras aranjana keinginan rahmat ridho sin magfirati Allah subhanahu wa ta'ala. Ala hadinia tu alaiku liyatin salihah ala fatiha. A'udhu billahi minas syaitanir rajim. Bismillahirrahmanirrahim. Alhamdulillahi rabbil alamin arrahmanirrahim maliki yawmiddin iyyaka na'budu wa iyyaka nasta'in ihdinas-siratal mustaqim siratal ladzina an'amta 'alaihim ghairil maghdubi 'alaihim waladdallin amin. Mudah-mudahan narapi dong urang sanaya jabaku subhanahu wa ta'ala. Para sadayana urang sing bisa ngalajengkeun pangandarasan salajengna mincak kana pasal nusanis. Bismillahirrahmanirrahim. Paslun ariya taji pasal. Wata betulu sarang narima batal. Wata betulu sarang narima batal non as-salatu salat. Non as-salatu salat bil kalami ku sabab ayeuna nyarios. Walau biharpaeni sanajan dua huruf. Walau biharpaeni sanajan dua huruf. Aw biharpin atawa sahuruf. Obiharpin atau sahuruf mukhimin anu mereharti illa innasia kecuali lamun poho si jalma. Illa innasia kecuali lamun poho si jalma. Wakolla sarang saetik. Wakola sarang saetik saetik itu kalam itu cariosan. Wabil ab'alil kathiroti sarangku pirang-pirang pada melan anu seueur. Wabil ab'alil kathiroti sarangku pirang-pirang pada melan anu seueur. Al mutawalliyati anu patuluy-tuluy. Al-mutawalliyati anu patuluy-tuluy. Kasala si harokatin seperti tilu usikan. Kasala si harokatin seperti tilu usikan. Obiharkati atawaku sekali usikan. Sekali gerakan. Al-mupritati anu pohara. Al-mupritati anu pohara. Wabijia dati ruknin sarang kusabab ayeuna nambahan rukun. Wabijia dati ruknin sarang nambahan rukun pilihin anu bangsa padamelan. Pilihin anu bangsa padamelan. Wabiharakatil wahidah sarangku gerakan atau usikan anu sakali. Wabiharakatil wahidah sarangku ayeuna usikan anu hiji sakali atau hiji usikan anu hiji gerakan. Lilabi karena heureuyan. Lilabi karena heureuyan. Wabil ukli sarangku sabtuang. Wasurbi sarang ngaleut.
illa innasiya kecuali lamun ayeuna poho si jalma. Waqala sareng saalit itu ayeuna tuang sareng leueut. Waqala sareng saalit itu tuang sareng leueut. Wa biniyati qotni shalah salati wa biniyati qotni salati sareng kusabab ayeuna niat megatkeun salat sareng kusab niat megatkeun salat. Wa bi ta'liqi qotiha wa bi ta'liqi qotiha sareng ku nyantelkeun megatkeun itu salat. Sarang ku nyantelkeun atau ngaitkeun nyantelkeun ngaitkeun ayeuna megatkeun itu salat. Wa bi taraddudi sarang ku sabragu-ragu. Wa bi taraddudi sarang ku samaya ragu-ragu mang-mang ragu-ragu. Pihi dina itu megatkeun salat. Wa bi ayam dia. Sarang kuyen geus ngaliwat naon ruknun ayeuna teu ngaliwat na ruknun ayeuna rukun maasaki sarta naragu-ragu masaki sarta naragu-ragu piniati taharrumi dina niat nalika takbiratul ihram. Ayatula atawa geus lila atawa geus lami. Ayatula atawa lami naon jamanus saki. Naon jamanus saki waktuna ayeuna ragu-ragu. Jam lesaki waktuna ena mang-mang ragu-ragu. Bismillahirrahmanirrahim. Salajengna saparantos tina syarat sholat. Salajengna ngadampal deresan tabahasan salna nyaeta dina pima ya betulus salat ngajelaskeun dina perkara anu matak ngabatalkeun kana salat anu kurang kedah diraksa kurang kedah ditebihan itu. Margi upami laksanakeun eta tangtos matak nimbulkeun salat urang ayeuna batal kitu sakurang batal. Pabatalan salat matak nimbulkeun janten batal salat urang kitu. Atuh urang teh tiasa naon ngajaga pabatalan salat itu. Ari husum mah urang teh nya susah eta nya urang. Cik atuh naon mah nu matak ngabatalkeun salat mah urang teh tiasa dihindari. Ditebihan eta padahal ana salat urang teh sah kitu. Wa tabtulu sareng narima batal naon as-shalatu shalat bil kalami usabab nyarios. Baka timbul janten batal shalat nyaeta bil kalami usabab ayeuna nyarios. Bikalami basarin gitu. Nyaeta cariosan jalmi bari ayeuna amdan ma'al ilmi bitahrim bari eta jalmi teh bari nyariosna teh secara ngahaja bari apal kana haramna ayeuna nyarios nalika di salat gitu. Oge emut eta jalmi teh nuju ngalaksanakeun salat. Cariosan ayeuna jalmi
bari kayaan secara ngahaja nyariwasna teh bari ayeuna disarengan ku apal kana haramna nyarios nuju salat bari eta jalmi teh ayeuna emut yen maneh teh nuju ngalaksanakeun salat sadar ieu teh keureus salat. Apal ieu teh haram naon teh nyarios teh nuju salat teh itu. Oge teras naon ngahaja ngalaksanakeun nyariosna nah, salat ta eta matak ngabatalkeun kana salat. La bil isaratin teu batal ayeuna ku isarah walau min ahros sanos ayeuna ti jalma anu ahros anu pireu ari ku isarah mah teu batal. Nyapan anu pireu mah isarah kan. Kan teu tiasa nyarios. Ari isarah mah teu matak ngabatalkeun salat. Sanos ceuk anu naon mah pireu mah isarah teh naon eta teh kalam nya. Nyariosna teh kan naon ku isarah, tapi teu ningulkeun ayeuna batal salat. Ya bila kalami nyarios ae ka bi kalamil basar. Cariosan jalmi pas urang kieu nyarios itu. Bari tadi naon ngahaja nyariosna teh teras disarengan ku apal kana haramna geus uninga urang teh yen nyarios waktu salat teh naon teu kenying bari urang sadar yen urang teh nuju ngalaksanakeun salat. Walau biharpaeni sanaos ayeuna eta kalamna teh ayeuna dua huruf. Itu dua huruf. Intawalaya aman patului tului patrul tului anak berturutan gitunya ngurepan secara nguruk wa ilam yub himas sanos ente ayena ayah hartosan sanos ayena kaluar ena ngaluarkin cariosan anu mung dua huruf itu dua huruf barikaya non berturut-turut itu patrul tului gitu nyariosna teh itu eta dua huruf teh itu sanaos henteu kapaham maksudna henteu naon kaharti maksudna aya naon hartosan gitu aya dua huruf mah itu bari kayan patuluy-tuluy eta naon kaluarna eta cariosan sanaos ayeuna henteu aya mafhuman taya haratosan eta teh matak nimbulkeun ayeuna batal salat batal contoh kumaha contohna anu dua huruf ah nya awe aya huranaonan aya naonan nya hartosan ah ah dua huruf kan ah nya dua huruf ah itu orang ke salat itu karena non ngaluarkan sanos enata ya hartosan ya orang non tadi anu teh hubungan jeng salat carosan eta barikan kan keluarnya keluar non kalam tinalisan orang dua harap itu bari petului tului itu ngaruntui gitunya petului tului eta teh matak nimbulkeun salat itu. Apa medehem isarat kalian dehem. Dehem. Kata naon aya na hurufnya? Huruf eta teh dehem teh da huruf. Nya da naon huruf eta teh isarat mah da engke di sakunaon ku anggota sabeuri. Eta dehem ogen ham teteh naon pan aya huruf etanya aya huruf aya teh nya lan da kedip pan teu aya kan kiceup nya ari kiceup pan teu teu naon teh geus isyarat eta nya isyarat eta isyarat jadi ngadehem teteh ngadehem teteh naon aya huruf pan eta nya eta ngedipna ngangin nengok heula ka atas. Ya, cuma gerakanana, lamun gerakanana seueur mah. Nya. Nya mah paing gerakanana naon mah nya kitu. Jadi pamprosnan ngadip. Kade mun. Paraenaan aya nu batuk urang, seueur batuk kan? Tas urang, kan? Ningali anu urang kali, sanajan ngadip teh. Batuk urang ngadehem.
Eta ka de kayan maya hurupan kan bisa aya hurupan janten mah batal. Atanapi ku sahurup mubhimin sahurup ngan anu mubhim anu naon ayeuna aya hartosan. Ayeuna mah dua huruf patuh tuluy sanajan taya mubhim tan teu ka hartos aya hartosan batal salat. Ayeuna mah sahurup sahurup tapi mubhim tapi ayeuna naon ayeuna aya hartosan itu dinap eta naon ayeuna pinapsina diri eta jalma teh sapertos kuma dicontohan ku musannif sapertos ngucapkeun ayeuna pi atau ki kite ki aya hartosan ki tina wiqayah kudu ngaraksa anjeun ki ki kudu ngajaga anjeun. Orang ngerti apa non kita, tapi dah acek non dia bahasa Arab kita hartosan, ya tay hartosan ki kudu ngarang saanjen mata kurang kamuni kia, ya tay aku dah kia tay kudu ngarang saanjen duaan. Kayak apa yuna? Berenaki atau pi tina wafa wafa kudu nyumponan anjen pi ki wikna wikoya eta kan saurup ngan sukara ki hungkul ki itu saurupan ki saurup kata napi saurup tapi hartosan gitu aya maknaan gitu ki teh tina wikoya ki kudu ngaraksa anjen pi tina ena wapa kudu nyumponan anjen pan aya hartosan gitu eta naon anu dua huruf mahnya ngaluarkeun naon kaluar dua huruf itu bari patuh tuluy sanaos daya hartosan batal salat. Ayeuna nu sahuruf tapi hartosan itu eta batal salat. Illa innasia kecuali mun poho kecuali upami hilap hilap kuma hilap jalma naon nu kaen salat. Sapertos jalmi tenon ayeuna uluk salam tina salat bari nekadkeun geus naon geus paragat salat uluk salam men geus bae sam teh tonon ayeuna nyarios itu ari emut nah kekara dua rakaat pan urang teh ta eta kan naon ayeuna hilap gitu atna teh naon ayeuna hilap tadi kan ngada gede wakola sarang saeutik saalit cariosanana hilap tentunya naon ayeuna urang pang urang kalepasan tentunya maksud teh nah. Ya bade ku surat al ikhlas ibet teh kalah surat anas bari kayan salit nu kaluarna saeutik dua huruf ari naon mah seueur mah aya sapertos genep kalimah itu genep kalimah sanoa silap kayana tapi seueur kalamna ras genep kalimah eta mah tetep batal salat nya batal salat tadi naon 4000 sok aya genep kalimah teh aya itu jadi silap anu hilap bari kaya naon ayeuna saeutik saalit naonana ayeuna cariosana deung urupah ceuk urup pokona ceuk urup ceuk kebiasaan eta nyarios kitu naon saalit kitu lah dinurkeunna urup kebiasaan
nyari wasik itu mah dihukuman naon sakedap asa alit itu. Tapi upami naon mah ayeuna naon ayeuna geus urang salam urang teh naon teh hilap teh assalamualaikum teras naon urang ngobrol nyarios tapi naon seueur itu nya urang teh naon kakara dua rakaat teh tapi ngobrolna geus salam naon geus seueur kalamna batal wen salat kawitan di naon ti kawitan ayeuna niat di kawitan di eta mah jantan hilap gen gitu nyanteu naon tapi upami ayeuna saalit cariosanana itu upami seueur mah tetep naon matak batal ayeuna salat sapertos naon tadi ayeuna pasina saum kan hilap barang tuang mun saalit itu naon mah seueur mah waqala saalit kasiti kalimatin urfiah pertosna ayeuna genep kalimah secara nguruf nyata biasa kebiasaan urang ya. Dan ku sabab ayeuna naon nyarios nyarios itu kalam nyata dua huruf sanaos ayeuna naon dua huruf tapi beruntun itu kaluarna sanaos ayeuna teu naon teu aya maknaan batas salat atanapi sahuruf tapi mubhim anu ayeuna kaharatos itu kecuali upami ayeuna hilap bari kayaan saalit eta cariosanana itu leuwihan rei maos surat yen nyanai bade nama surat anu kalau kita nembe cetete kumaha biasa eta batal bios ya batal asal urang aya naon ayeuna nya cariosan teh hubungan jeung naon eta surat bios apa wabil af'alil katsiratil mutawaliyati sareng ku sabab padamelan itu padamelan anu seueur anu mutali mutawaliyah anu patulutului berurutan itu bi guairi salati sidaf sa dina salianti salat sidatul haub itu wa napi safar sareng salat sunat safar batal salat itu nu ngabatal salat eta ku sabayeuna pada melan nu seueur anu berturut-turut salianti dina salat sidatul haub eta haub manya pan tiasa mun naikkeun ka yana perang eta mah sanes bari nonohkeun nya tiasa kan eta ari salat nuju kayaan aman mah gitu aman gitu urang ayeuna seueurna urang gerakan sapertos mana kasala syarokatin tilu ayeuna usikan tilu gerakan itu bari berturut-turut itu tilu usikan bari kana patuluy-tuluy eta teh matak nimbulkeun ayeuna batas salat sanos ayeuna ku angga hota anu musikeun mastaka sinarang dua panangan gitu. Panangan kan dua, mastaka hiji. Jangan tenon deui ngusikan non mastaka sareng dua panangan gitu. Eta teh tilu usikan, tilu gerakan gitu. Akali, lainna naon dicocokeun wen. Kitu keun cocokeun panaon daya gerakan gitu. Panaon digerak itu kemana aya gerakan gitu. Jadi pamiga naon ateul mah naon urang cocokkeun wen sakali. Pantaya gerakan itu. Paminoan diusik-usik pan gitu. Dinon afal kasiroh ukuran kasiroh teh nyaeta tilu ayeuna usikan anu berturut-turut. Ari naon mah kaselang mah prosenanan urang ngalangkah teh ngalangkah kitu. Kana eta teh kaing disakalikeun tilu teh nya urang ngalangkah pengen bade naon ka pengker nya. Direne heula sanaon salangkah teh, kitu. Ngalangkah deui
diren heula kitu ya ulah anu sakalikeun naon berarti amun sakeu mah patuluy tuluy barurutan mutawaliyah gitu. Jadi kada naon jaga heula kitu nya salangkah diren. Salangkah diren. Tah kitu antawan ulah disakalikeun berturut-turut gitu. Jadi sapertos patokan apal kasir teh nyaeta tilu gerakan, tilu usikan kitu. Atanapi sakali usikan gerakan ngan muprito ieu mah pohara atuh. Lah, goyang. Ya balamuan lah, nyapa itu non tedamang kuma itu nya apa nyawat na, paminon sehat maka de. Nyapa itu teh guys, penyakit atau anak kuma itu nya kada dieta kenapa paminon main nakayan urang na biasa sehat itu nya, non loba geraknya loba ausik. Ete naon bisa-bisa ngajang batal sholat terus lo bana usik itu nya bari orang kayaannya orang ente gaduhun panyakit lilinian itu nya orang teh kira sehat panon ternan usik itu nya lo bana noba gerak gitu tempat tak buah naon batal gitu saya naon tumanina gitu tumanina pantemanya teh naon kedahan orang teh tenang gitu kan tenang gitu ulah naon teh ayena bahkan gaya naon ayena ngusikin naon ogennya, ngusikin ayana ramo gitu, tapi kayana urang hurui naon percoma, itu batal. Soalnya ayana sekali usikan, segerakan ngusikin urang dampara naon ramo, tapi sejak naon ayana orang hureyan itu, hureyan itu nyapelekin, itu matak nimbul batal sholat, namun niatna urang kenal ayana labi hureyan gitu, pas naon enoel baturnya well batur atau non ya nyejak non sampai anon baturan non jejak bari non niat heureuy urang teh batal gitu nah nya kangen apa kerengnya kan non teh organa tarik mah teh nya mupritoh teh nya mupritoh nawanana gerakanana pohara teh nya los non itu dalalaunan itu laun bagina kan dah sintreuk teh nya gitu. Rasna kadang kan budaknya sok aya naon, ngejek naon sampean batur gigireunana. Itu nya. Tapi niat teh heureuyan, heureuy mercomakeun kana salat batal gitu. Atau urang naon ngadon nya kitu noel teh nya teh itu teh batal. Niat naon urang ngaheureuykeun kana salat. Bonon ku usikan sakali tapi mupurato pohara itu pohara usikna itu ngajelok urang teh non ngajlok di mana rek non teh mundur teh sakalikeun ngajlok urang teh nya lang ngajeleng pan eta non sakali usikan tapi non muprito pohara gitu batal tapi non sakali usikan ogen gerakan tapi seja niat urang ngaheureuykeun kana salat batal salat gitu. Wabi jiadati ruknin pilihin sarang nambahan rukun pada malam bari ngahaja itunya sapertos mana rukun pada malam teh air rukun pagawean teh basa ruku urang dua kali eta naon rukun salat pada malam ruku tamahan naon dua kali batal eta teh namahan rukun pilihin bangsa pagawean gitu pada malam rukun bangsa pada malam tasbih mah biasa sih. Tasbih ada eta sanes rukun. Ai rukun no usapan teu batal. Pas urang maca Fatihah dua kali nya teu jan batal. Naon da eta mah rukun ayeuna qoli, rukun qoli. Atau urang mau shalawat urang teh diulang-ulang. Ayeuna surat pendek sapertos paralak sareng al-ikhlas ya dua dina sarokaan. Dua naon na sarokat
mawae nujunya ya mah tu. Ai pamaeutan rionaon urang jantan imam mah kayaknya gitu nya. Pas ai sahabat Rasul kan anjeunna teh sadacan ngaos surat teh al-ikhlas wae al-ikhlas nembe surat Musanes. Tos ku Rasul teh naon al-ikhlas heula kuring teh ku sabnaon cintana resepna kana surat al-ikhlas gitu. Di sadacan ngaos suratna teh al-ikhlas heula. Terus surat Musanes sehingga nong di anya teh naon mau surat ikhlas heula kuring teh naon dasar resep cinta karena surat al-ikhlas gitu itu itu dan upami urang nuju naon imaman mah itu nya ngimaman urang teh sing ngartos ka ana posisi naon ayeuna makmum itu nya ulah panjang teuing itu itu teh irtana mah rukun pili ya mah namahan rukun ayeuna pili padamelan gitu. Terus naon ayeuna naon ay urang ayeuna tadi teh ruku nya ruku naon ayeuna dua kali itu ruku dua kali gitu. Sujud bar kali tilu kali itu nya eta naon rukun ayeuna pili bari ngahaja itu bari ngahaja tegen wabi harkatil wahidah lil abi tatos nyata ku harkat ku usik anu sakali tapi dasarna ayeuna ngaheureukeun itu heureuyan itu wabil ukli sarang ayeuna tuang tuang kumaha anda urang nyamawa mekel sangu atuh bilih naon aya nelap nya naon waos urang teu naon urang tos barang tuang nya teu kakemes itu naon tah nya kitu pas nyemlapnya waos itu pas naon panri nuju ngos patian naon ngagorehel ah da seutik naon dituang we teh eta nya ditu nyelap naon seblak naon teh nya dan makroni itu nya ilap teh naon heula teh kekemas teh naon nyikat waos heula itu nya pas na ke salat naon ayeuna kaluar gitu kan ah dituang wen sakalian gitu nya canak wen tuang purageun gitu nya ari tuang mah teh moal ai tuang ngajang urang mawa naon mah gitu nya ai lain budak mah kitu baheula naon budak ngol mah permen moal urang mah tak kitu jeung tong bisi naon dina naon urang naon ayeuna tos naon barang tuang gitu nya gelap ayeuna naon teu kekemas teu nyak wasola pas sholat naon gitu nya ka usikeun janten naon kaluar teh naon tehna ayeuna waos urang teh kurang naon dituang kan teh naon waos urang naon mah koropok nyelap nu koropokna teh pas naon nuju sholat naon kaluar gitu nya ah tuang wen sakalikeun tah teh naon kitu nya atang aleut minum kumaha mada naon cidu urang teh geus kaluar dikemot deui kitu lah nya geus ngamai kaluar pangeslan di luar non anggota kurang non di kemot di non eta nya ayeuna masih di jero mah teu geus wios ieu mah geus non kaluar geus kana beulir lai non di kemot kitu eta non ngaleut kitu namain ngajan non mah nya urang ngaleut non mawa non cai mah kitu eta prosnana urang non ayeuna urang cidu urang tos kaluar teh naon tina lisan urang geus kana abi geus kitu kurang naon dikaryokeun deui kitu ya ngaleueut kitu tos salam mah geus heula biasa-biasa tos salam ka hiji mah atos tawan mah nya nya atos nya salam urang tos beresan tos salam non rukun Ila inasia kecelamun poho mun poho mah teu geus wios naon hilap mah kitu geun lamun ayeuna naon ayeuna saalit kitu naonana eta kitu geus sujud mah barak kitu nya ngajana naon ngajuna naon nya kapungkur nyimpen naon sukro eba kapungkurnya keur naon teh waktu sujud naon tah kitulah katanya mage naon teu aya naon teu aya ayeuna naon ka ayeuna nya kawusuan acikana kok keur salat tapi barang tuang mangrupi wa bi niati qad nisat sarang niat megatkeun salat kitu niat dina hate urang niat ah
dieureunkeun salat teh itu. Naon kaluar dibatalkeun salat teh langsung batal kitu. Niat megakeun salat, niat ngabatalkeun salat dina hate urang keur rakaat kadua niat dibatalkeun salat teh. Tos batal kitu, batal. Niat megakeun salat kitu. Atanapi nyantelkeun megatkeun ayeuna salat ieu sapros urang teh. Nyu salat pas keur kaya naon medem lamun hujan rek dibegat dinonkeun batalkeun salat teh tah kitu. Upami hujan rek dibatalkeun salat teh. Batal eta keneh geun kitu. Berarti nuju naon papuayan poe pare tanya urang salat medem ya. Lamun hujan rek batalkeun wen salat teh. Langsung batal eta teh kitu. Langsung batal salat teh itu. Sanos adan teu hujan ogen, sanos teu hujan. Batal langsung eta naon nyantelkeun megatkeun salat kitu. Ngaitkeun kana naon kana hujan naon megatkeun salat kitu. Lamun aya anu asalamualaikum rek dibatalkeun salat teh. Batal salat urang langsung kitu. Lamun tukang warung lamun anu meuli rek dibatalkeun salat teh. Tetan acan tepat mah. Nyatanan dah tasanan tepan dah teu eta wes wae teh tasanan tepan mah da naon di mah dina jero naon tepan mun mun aya memeh tepan mah ajang nya teu teu da acan suatna tasan batal salat da acan suatna ge teh nya da acan suatna ge ieu mah teh boh niat langsung megatkeun salat urang teh niat naon di dibatalkeun salat teh dibatalkeun salat teh itu katain urang nyantelkeun ngaitkeun kana megatkeun salat saparos tadi teh ya urang nuju admon aya medem urang nuju moe pare urang teh naon hate teh lamun hujan rek naon rek dibatalkeun salat teh itu langsung batal salat teh harita keneh geun kitu eta lamun naon pamayanu ka warung rek dibatalkeun salat teh. Langsung batal eta keneh ogen kitu. Sanaos naon aya naon teu aya hujana teh, teu aya nu ka warung teh, tetep wen janten batal salat. Pami kulit sadan. Ieu teh geus nyeri-nyalira urang teh. Anu pami aya nu sanes dibatalkeun sapados misalkan berjamaah. Sama kitu. Sami batal. Sami batal. Ari teh nyalira. Mohon. Kami ayah nusanes dibatal. Nuju sholat teh, tanya mas Ami, maginawan, mohon. Saya batal, maginawan megatkan yang nyantelkan ngaitkan karena rek megatkan sholat gitu. Maginawan daya kanawananan, daya kajajeman yang sangat itu daya kapengkuhan berarti di nang sholat nate itu. Sarang kutarodud dina etan megatkeun ieu mang-mang teu ragu-ragu batalkeun ulah tah kitu sami eta ge non batal batalkeun salat teh ulah kitu batalkeun ulah tah eta teh sami kitu ge non dina hate urang teh non tarodud dina megatkeun salat kitu aya ka mang-mangan dina batalkeun kitu ulah salat teh batalkeun ulah tah eta ge sami matak nimbulkeun janten batal salat kitu da pokona ngosap ka danon kedah jajem wen urang teh nya kedah pengkuh nan dina salat teh fokus kitu ulah naon ulah rek niat dibegatkeun ulah naon nyantelkeun nimbulkeun salat teh kenging naon aya karagu-raguan dina megatkeun salat kedah naon naon fokus kitu nya jajem karena eta ngalaksanakeun salat kitu. Atanapi jalmi geus ngalaksanakeun rukun ngan disarengan ku kamang-mangan dina niat takbir ihram kieu. Urang geus ngalaksanakeun rukun tos maos Fatihah, tos naon ayeuna urang tos ruku, tos i'tidal kieu nya. Tapi hate disarengan jeung karagu-raguan dina niat tah kitu teh niat teu urang teh niat teu tapi urang geus naon tos ngalaksanakeun rukun keur ruku kitu aya kamang-mangan niat teu keur itidal
niat henteu urang tah eta teh batal salat. Batal. Uihan deui naon salat teh? Margi naon? Mangmang dina niat tadi. Mangmang dan niat kitu. Urang naon geus nuju naon ngaliwatan rukun, geus naon ngaliwatan rukun, tapi dina hate disarengan karagu-raguan dina niat kitu. Asa nganiatan teu nganiatan henteu teh. Hayu. Eta lang ah batalkeun we naon wangsulan deui kitu, wangsulan deui. Atanapi ayeuna lamina waktos karagu-raguan panjang geus lila kitu. Kawitan naon atuh geus meunang naon sarokaat nya. Dua rakaat teras we disarengan ku kamang-mangan eta naon batal batal salat. Kana ada niat perkara naon? Kedah pengkuh itu, kedah yakin itu. Urang naon aya karagu-raguan dina niat takbiratul ihram. Urang nuju urang geur naon maca Fatihah aya karagu-raguan dina niat. Urang jun ruku itu aya karagu-raguan dina niat itu. Atuh urang naon geus lami naonana waktos sakna waktos mangmangna geus ngeunang sarokaat masih kenaon ayeuna urang karagu-raguan gitu. Batas salat itu. Eta naon? Pabatalan pabatalan salat anu kurang kedah dihindari ditebihan gitu margi naon majanten sah salatna gitu majanten sah salatna salah ada orang naon aya naon mah nya ari ayeuna urang sacara urang ngarios ngahaja eta anu teu urang naon ayeuna usik sareng saya teh naon mah pros ayeuna naon sapertos dina itidal kan nya naon kan ka tumaninah kitu lamun naon ayeuna teu tumaninah masih naonna gerak-gerakan berarti teu tumaninah kan batal salatna itu nya urang teu ruku kan terus ruku langsung naon itidal ka tumaninah tapi panangan naon masih ngopepang gerak kitu nya langsung naon sujud jadi pan kedah naon heula kedah ayeuna tumanina di si panangan teh tos naon cicingkeun bade naon di dieu kitu nya bade naon di samping-samping di naon kedah ulah gerak kitu ieu mah gerak langsung naon sujud teh eta naon batal kitu gerakan pan teu tumanina kitu mana bajingan upami saran di urang teh nuju salat nyalira teras dina sujud terakhir sabar acan akhir nah dina sujud teh saatos ngebacaan sujud teh ngadoa ku bahasa Sunda tapi dina mana mah di tembiasnya di mana di mana mah itu naon ayeuna mun aya dina mana mah urang teu naon kaluar lapadna kitu nya pengen lawan kaluar lapad mah kitu naon anjing gitu kaluar naon lapad mah gitu ku naon bahasa Sunda urang pina kaluar lapad ayeuna na mana mah geus dan teu naon pegan harapan dua harap geun kabi kalam basarin kalam cariosan itu bae naon mah mana mah lain cariosan teh naon panggi teh naon teh lapadan pun yang ngadoa na mana kitu teh mohon eta dan eta ya naon teh aya pang kalima kalam ka daya lapadan eta kalapadan bari dina hate makan teu ka lapadna teu ka kuping teu na teu aya lapadan garanteskeun anu pan urang naon da sok dina salat urang kan memang lisan mah urang ngucapkeun Fatihah hate mah ka mana ngorowecok kan nya kena urang ujunan ruku lisan mah subhanallah hate mah kadang urang teh naon ngobrol naon dunya kitu kan urang teu batu-batu nya kitu urang naon mana urang mah teh sanget masim kuring kitu nya ke sami itu mana kadang naon nuju norweco naon kitu anu saya mah kan kadang naon disarengan ku mana naon anu naon hayati tadabur naon anu diucapkeun ku urang nya tadabur naon anu diucapkeun emutan atau anu kurang diucapkeun kurang bawa Fatihah bawa naon tasbih itu tuh eta nu jantan mah teh naon dina tumanina itu eta naon sok hilap teh itu eta can naon ayeuna cicing itu nya panangan teh geus naon ayeuna ruku kitu ruku itu bae kada naon cicing heula ke panangan teh itu
baru dan bawa di nanawan di kembali ke dia atau diri samping dia ke danawan tu manila gitu nusok jantan non teh hilap dari non mah orang secara non manya aina ngahaja orang aina non gerakan nu gitu itu nu seueur insyaallah kurang bakal tiasa dikantunkeun itu moal urang da urang tos sepuh itu beraku na urang ngadonan ayeuna motah beda jeung batur kapungkuran siri seret moal kan gitu taya eta nu sok hilap teh itu nanaon tumaninah itu tumaninah dina naon nalika ngalaksanakeun rukun itu itu mangatan bae tu naraskeun eta sang tutup da sih. Tak mudah-mudahan para sadayana dan sang simkuring si empat orang sadayana utami ka simkuring nu ngadikeunana hapunten tina kirang simkuring mangeta macanak atuh dasa terus bantala nepati ka bodi simkuring hatulkan prasanana walaupun hukum wassalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.